سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح. وبث Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillahirabbil alamin. Munawwir absaril arifin binuril ma'rifati wal yaqin, wa jadidi azimati asraril muhaqqiqin bi jadabatil qulbi wat tamkin, fatih aqali qulubil muwahhidin bi fathit tauhid wal fathil mubin. Alladzi ahsana kulla syai'in khalaqahu wa bada khalqal insani min tin. Tsumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu man la nabiyya ba'dah. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa lam'atil qabdatir rahmaniyah wa afdalil khaliqatil insaniyah wa asyrafis suratil jismaniyah wa ma'adinil asraril rabbaniyah wa khazainil ulumil istifadiyah sahibul qabdatil akhirah bahjati saniyah aliyah man darajatin nabiyyuna tahta liwa'i fa minhu wa ilayhi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyaita ila yawmil qiyamah man ahyaita wa sallim tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin tabarukan bi dhikri, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Al-ayah. Wa qala ta'ala aidan fi suratil Mutaffifin. Wan najmi idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. 'Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa fakana qaba qausaini aw adna. Al-ayah. Qad rawal Bukhari an Qatadah an Anas bin Malik bin anna Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam ala jadi faqala bainama ana fil masjid wa huwa maqala fi berkedian in atani atin fasyaqqa ma baina hadi la hadi min qudrati nahri ila syirati fastakhraja qalbi thumma utitu bi qasrin min dhahabin mumtali'in imanan faqrahu bi sadri fi riwayatin fa khusiya thumma khusiya thumma rahim. Tsumma utitu bi dabatin fawqa himar minal badri qala Anas wal buraq wal buraq wal buraq wa sawqati fan talqa bi Jibril hatta ila samil hadis. Wa qala al-Habib Abdullah bin Ali al-Haddad rahimahullah ta'ala wa nafa'ana wa bih mu'fat hadal zaman al-ibadat wa ta'at wa qawiyatul adat wa syahawat. Kana awwalu idza salat hadhihi al-ayyam wa fadlan asiyama Rajab yaqrabun wa yata'abbuna min fadl khairat wa sadaqah. Wa hadha zaman yaqrabun wa yata'abbuna bil ahyadi an naili syahawatihim. Wa qala Sayyidul Muda Al-Imam Abu Abdullah Muhammad Muslim Al-Baghdadi. Saraita min haramin lailan ila haramin kama saral badru fi dajin min Khalqi. Amin. Ya muqallibal qulub tsabbit qulubana. Amin. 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 Ayyuhal hadirun al mukarramun wal muhtaramun, pertama-tama salam hormat disampaikan kami jadi darah daging Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian para mandataris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al ulama warasatul anbiya, para jinan asatid muallimin, para sesepuh, teristimewa kesepuhan setempat video ke para jinan tangkap hadir khususnya di tempat umum kepada balarea para alam ulama guru besar sadaya. Anu mudah-mudahan sadaya selalu mendapat perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ditambah-tambah ilmu anu manfaat. Amin. Istiqomah agama. Amin. Keluargana. Amin. Saroleh turunanana. Amin. Murid-muridna. Amin. Para tetanggana. Amin. Ya rabbal alamin. Jadilah kami jadi aparatur pemerintah anu kemungkinan besar dina kesempatan urang ieu aya beberapa kampung anu tertentu terlibat Bapak RT, Bapak RW, Bapak Dukun, para ketua panitia, alhamdulillah terlepas muda maupun sepuh, anu penting satu bendera demi tujuan menetapkan ridho Allah atas nama kecintaan baginda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan anu kanu boga dosa sing dihampura dosana. Amin. Amin. Balalager sing dibalalagerkeun. Amin. Pamajikan anu galak sing disarolehan. Amin. Ya rabbal alamin. Usaha sing dihasilkeun usahana. Amin. Hutang sing dibayarkeun hutang. Amin. Mudah-mudahan bahkan lamun aya keneh anu jomblo sing dilakukeun. Amin. Amin. Panyawat diangkat panyawatna. Hadirin rahimakumullah, lapisan masyarakat anu tentu. Tidak pelibatan orang terlibat dalam kecintaan terhadap baginda mulia seperti dia tentunya akan melibatkan beberapa kampung, beberapa oknum. Anu alhamdulillah dina kesempatan menuju urang sadaya caket anu kopi bahkan pribados sebagai undangan. Anu alhamdulillah dina kesempatan menuju biasa menghadiri karena tempat anu begitu mulia, khairul biqo, tempat anu terbaik di tanah bumi seluruh dunia. Itu adalah tanah terbaik, salah satu tempat anu damel kopi, damel masjid, tempat sujud ke Allah Subhanahu wa taala. Urang cicing dina ieu masjid, kendaraan anu mulia, kendaraan agung anu nikmatna luar biasa, moal aya lirena, yakin? Masjid nikmatna luar biasa, yakin bakal nepi ka akhirat, yakin? Amin. Ketika urang bernapas di ieu masjid, bernapas di ieu tempat, sekaligus menitipkan napas sebagai saksi dina tempat anu mulia, mudah-mudahan kemuliaan urang tambah di akhirat. Amin. Ya rabbal alamin. Walaupun banyak hembusan-hembusan napas kita di atas maksiat. Sebelum datang ke masjid tentunya berapa tempat duduk anu kurang diduduki, entah di pinggir jalan maupun lapangan atau semi-semi lapangan. Semi. Semi lapangan. Tentu hembusan itu entah baik atau buruk, kamu pun tidak akan tahu, tentu mereka yang akan tahu sendiri. Dan aku jelas mau bisa ngalahkan perkumpulan indah yang kemuliaan di ieu tempat. Khairul biqa al masjid. Tempat adalah merupakan terindah dan termulia, teragung di sisi Allah, terbaik di sisi Allah, satu-satunya adalah masjid. Alhamdulillah. Sehingga lamun jelema anu kotor moal bisa asup ke masjid. Jadi jelema anu lebet ka masjid berarti eta jelema bersih. Anu teu lebet ka masjid berarti kotor. Oh, jangan itu. Iya, sadar-sadar. Jadi masjid dia untuk orang-orang baik, orang-orang suci, diharamkan ku Allah masuk ke masjid membawa najis, betul? Betul. Tapi najis di luar. Ai najis di dalam mah, aku asup ka masjid kudu ngambil keji. Anu bener lah. Saderek sadaya. Kadang kala kenapa abdi ngalibatkeun hal kadinya teringat ketika sejarah disejarahkan tentang Isra Mi'raj itu adalah sekaligus kita tentang cerita masjid minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Beres? Tempat anu dipake tunggal jadi panggilan ku Allah bagi hamba termulia, hamba tersuci, hamba teragung, seorang hamba anu paling sosok dicintai ku Allah, dicintai ku hamba-hamba Allah. Tak satu pun makhluk yang diciptakan ku Allah tanpa mengenal kemuliaannya. Siapa? Itulah baginda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakin? Yakin. Kalau mulia mah kita dia kenal Masjidil Haram. Ayana di jero masjid bae. Benar? Benar. Ngalih lagi alih ka mana Dicanak lagi ka masjid Masjidil Aqsa anu jauh di kota Mekah. Lain di kota Mekah itu jauh di kurang. Apa tuh Masjidil Aqsa? Sosokan. Tahu aja nanti. Ya. Yang nyawa Masjidil Aqsa teh begitu. Palestina teh. Belah kidul. Mudah-mudahan urang dugi ka ditu, amin. Amin. Ya Rabbal alamin. Dua masjid kurang terlewati, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, parantos alhamdulillah. Bahkan abdi teh ngawangkong sebenarnya moal capek ka Mang Burhan sering para rombongan anu ngundang ka rompok. Dan datang kali kan kapan dicuci kada hujan henteu. Ya, panggil itu lah gabah. Tapi teu nyaho gitu. Nanti jelema mah muncul ka dieu sih. Gitu. Ka dieu sih. Si abdi insyaallah lamun kaayaan sehat. Bari awak teh capek, maksudnya capek dia mah plus gitu. Ai capek biasa mah atau biasa di aja. Jangan ge capek. Nah, oh kamu ngaji cicing lah nah ada doa. Saya saderek si abdi insyaallah abdi dongkap ka ditu insyaallah. Takdir ti Gusti Roda Maha Kawasa alhamdulillah dina ieu oge tiasa patepung babajang sama para solihin ahli surga sadayana. Amin. Mudah-mudahan abdi kacana ka surga, amin. Amin. Jadi tembe dongkap kamari wengi Jumat terus itu lain agul. Jadi itu. Kita ya Allah. Sensitif ya. Bisi nyaho lalakon. Tapi untung pas keluar teh ka Masjid Al Mukminun. Luar biasa. Masjid paling eta guru kami Al Mukminun. Mukminun teh mukminin. Rapa kabeh. Jelema iman ngan rapa ya rapa teh luhur. Mudah-mudahan derajat kita angkat. Amin. Alamin. Asal ulah ropaan bu we. Pan aya rokaat teh aya rokaat jelek. Apa sunatnya dari bisa. Yes, yes, yes. Jadi 3 poe abdi teh dongkap, alhamdulillah geus ka dieu kamari nya capek selfie teh paksakeun we. Da susudanan aya muka lahir batin. Aya dunya aya ah. Ngawuruk ge sabenerna mah ngan ganjaran mah di imah ge teu kakurangan da santri aya. Ngan ngadunya fid dunya wal akhirat, aya dunya aya akhirat, ngawuruk santri mah tara nuduhan dahar. Gitu. Ya, urang bener-bener aya kumaha deui da. Gitu. Ka akhiratna beureum dieu mudah-mudahan aya di urang itu urang dibukakeun ilmu manfaat ku Allah. Amin. Masjid adalah satu tempat anu begitu mulia dicicingan ku makhluk nu paling mulia, pemberi kemuliaan mengundang kepada hamba yang mulia di saat-saat mulia, saudara-saudara. Jumhur ulama mengatakan tanggal 27 bulan Rajab teh cek Sunda mah. Tanggal 27 bulan Rajab teh tanggal 27 cek orang Sunda poek mengpeng buta rajin. No? Poek mengpeng buta rajin. Budak itu ngarti no ngarti nah kitu we. Daerah geus bahasa Indo kontaminasi alias ah geus acak-acakan campur. Sunda lain Jakarta lain. Diajakan bahasa Sunda ngajawab ku Jakarta. Diajakan bahasa Jakarta ngajawab ku Sunda. Udah ayeuna ieu. Kamu teh mau kemana? Rek ka warung, Pak. Yuk. Ya urang nanya ke Sunda kemarin. Rek meuli naon? Ya biasa aja, beli yang belum ada aja. bahasa ya. Jadi campuran ya. Jadi urang dia datang kemuliaan anu luar biasa. Anda tahu atau tidak, kau berniat atau tidak, selama syariat menentukan kebaikan saat itu, dari mulai napas Anda berhembus, suaramu keluar, tenagamu kau pakai, Allah membalas hari ini yang sudah tanggal sabaraha ayeuna tanpa resolusi, tanpa demo. Eueuh bila mau demo yang naik tarif. Benar? Iya. Tapi Allah Maha Bager, setiap kali mengagungkan baginda Nabi, pasti umat terlibat ikut diagungkan saudara-saudara. 27 bulan Rajab, musim-musim poek mongkleng buta rajin. Nu sagala keur teu katempo itu teu katempo. Iya. Lieur teh. Lamun jelema geus teu katempo itu lieur teh. Nya meujeunna we kok rek nyaman masih kok nyaman di pasar. Udah budak maghrib-maghrib ditanya di mana jam di Bojong Bunga teh ka mana teh ka masjid bisa bae di pinggir jalan. Lamun jalan ka masjid dia budak Gusti nu agung. Mudah-mudahan sendiri rasanya. Amin. Aya nu kitu teh nyaho masjid-masjid Aja. Aja. Urang mah alhamdulillah. Kalau di batur. Urang mah alhamdulillah. Masjid tempat suci. Ada apa dalam masjid? Sejarah Islam menyatakan bahwa ilmu mulai menyebar luas kemana-mana, masjid. Misalnya, kebersamaan antar umat Islam dengan keakbaran Allah, dengan maha besar Allah, masjid menjadi sumber saudara-saudara. Melihat persatuan umat Islam hilang daripada segala bentuk ego, bentuk kemiloan, bentuk keriaan, semua itu kita temukan di masjid. Siapapun Anda, apapun pangkatmu, apapun sebesar apapun kekayaanmu, kau lihat masuk masjid, aya imam pakai baju khusus, sorbana geus nyerengket, kopea mengklek. Imam anu makmumna awakna bangkang jangkung gede, rupa bodas, gigir aya bintang, ruku, ruku, cekak, cekak, sujud, sujud. Siapapun Anda. Betul? Betul. Teu ngawaro pedah leutik ka sujud, imam sujud main aku aing. Sok ya. Bintang 7 kalah lieur. Kena ganjaran moal? Kena ganjaran moal? Mukhalafah jeung imam dua kali bebas. Sebutan katamu Allahu Akbar. Sebutan sujudmu tasbih, semua itu musnah gara-gara teu ngawaro ka imam. Nyaho, kayak teh masjid. Itu. Kok mau kamu ganteng? Dia satu ngawaro. Masjid. Jadi umat Islam tak pandang bagaimana rupa, tak pandang bagaimana kecil dan besar, tidak pandang mereka pangkat atau bukan, selama sah untuk menjadikan pimpin, dia harus tunduk dengan syariat. Siapapun mereka tunduk, tunduk, jadi tunduk, Tunduk. Nah, lagi itu pelajaran satu sajadah dalam masjid, nggak ada yang lain. Betul? Betul? Betul. Dicontoh di setiap lapangan, apapun perayaan, entah muslim atau luar Islam, mereka ketika ingin menyatukan butuh pemimpin yang satu. Betul? Bisa beri contoh kan? Benar. Panglima hiji, ngajar panglima naik 7, memimpin hiji, komandan hiji, balik karena angkat tunggal saudara. Itu Islam Allah Ahad. Kalau pangeran loba, iya teh. Iya. Cek pangeran dia hujan lah. Allah di mana? Ya pangeran begini karunya, kita yang di pasar dan balik. Matu, kalau pangeran kafir, ya aneh wes. Pangeran bijaksana. Pangeran. Bijaksana. Moal euy. Eta untung kana nu kitu. Coba makan awak urang, cek pangeran nu hiji urang dijieun jangkung. Cek urang hiji ulah si eta malah nu dijangkungkeun bedegong. Penaikkeun penaikkeun. Dikira ulah kasih itu anu banyak jangkung jeung ya. Karena ditawar tahu itu lah pan awalnya mesti. Gitu. Dikira-kira cek pangeran anu tukang jangkung ngelehan, lah ulah penaikkeun mah cenah. Pingaruh pangeran eleh. Pangeran eleh. Nanti teh pangeran eleh. Cemen sih. Kayak cek pangeran anu menang jadi penek ente. Nah, gua juga pangeran yang maha. Lu nggak, lu maha kalah, gua maha menang. Si pangeran aku akuan. Bahayanya. Allahu Akbar. Dengan keesaan Tuhanlah kita hidup. Kita hidup dengan aneka ragam keinginan, motivasi dorongan keinginan itu tidak akan bisa dapat diamankan, tidak akan membawa keteduhan hidup manusia kalau tidak dibawa kepada titik yang tunggal syariat yang dibawa ke baginda Sayyidina Muhammad. Ridho Allah, pertolongan Allah, segalanya yang ngukur ayat yang dibawa ke sejarah baginda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka innama bu'itstu litammima makarimal akhlak. Baginda Sayyidina Muhammad sallallahu bina segala bentuk perintah Allah digambarkan jadi satu, semua itu hanya kembali kepada bu'itstu liutammima makarimal akhlak. Innama bu'itstu, maka innama ada kosor kesan ini. Potongnya deui ya, ieu mah di malam hari Rasul. Innama hanya untuk hanya ngan wungkul dengan sudah ngan wungkul kalau diutus ku Allah wungkul khusus tok nggak ada lain. Di balik sejarah utusan Nabi ada lil akibat, berakibat utammima makarimal akhlak, aku yang akan menyempurnakan akhlak-akhlak yang mulia. Jadi sesaat para nabi yang dulu sebelum Nabi lahir ke muka dunia, akhlak itu sudah ada, tapi seakan tak sempurna akhlak kemuliaan itu sebelum dibawanya oleh baginda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah hadirin rahimahullah. Ayat salat tujuan akhlak, ayat ngaji tujuan akhlak, ayat zakat akhlak, ayat puasa akhlak, ayat ibadah haji akhlak. Entah akhlak yang berkaitan dengan Allah ataupun akhlak tanpa pada umat manusia, bahkan sesama hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disitulah Nabi lahir. Disitulah Nabi lahir. Sehingga kalau kita tahu bahwa lahir kemuliaan akhlak dalam setiap aneka ragam makhluk Allah, selama Nabi di situ ada, akhlak mulia akan hadir, saudara. Dan ketika menjauh dimanapun makhluk yang ada, menjauh daripada ajaran Nabi, ajaran-ajaran disampaikan Nabi, maka akhlak mulia itu akan jauh daripada mereka. Pan kieu mah kenalan sararea usum cicing, cicing kenalan teh. Kenangannya kan buat dia leungitnya kan ya. Bener. Ini teh kakak ngawak apa rasa kieu kita kumpul-kumpul sakitu kumpul ka hati itu mah mah kelek. Kayak beres ngaji ngawak siapa ya. Ya itu ti nanti tuh habis sore sih. Jadi sare dikasih hati pisah.